Hujan gede Duna Rajang, Kabupaten Cianjur, ngabalukarkeun cai walungan Cisalada Limpas turta ngeum sajumlahing imah warga di Kecamatan Mande. Lian ti caah, hujan gede ge ngabalukarkeun lamping anu jangkungna 5 meter urug. Nya kawas kitu video amatir anu direkam ku warga nalika caah asup ka imah warga tepi ka 50 cm. Eta caah balukar tina limpas na walungan Cisalada teh ngeum imah warga di Kampung Nambo, Desa Mande, Kecamatan Mande, Kabupaten Cianjur. Lian ti ngeum imah warga eta caah tina hujan gede saprak poe Rebo pasosore teh karandapan balukar walungan Cisalada geus ngadeetan tur tangaheureutan. Lian ti caah hujan gede ngabalukarkeun lamping anu jangkungna 5 meter di Kecamatan Cikalong Kulon oge urug. Tur kungsi nutup akses jalan ti Cianjur muruk ka Jonggol Bogor. Aya korban jiwa kitu deui nu tatu dina eta musibah teh, tapi aya 8 urang warga anu kapahung caah. Satuta sajam pamusunganna petugas BPBD bisa ngaevakuasi korban tur dibawa ka tempat aman make parahu karet. Petugas BPBD Cianjur nembrakeun eta caah teh karandapan balukar hujan anu kawilang gede tur ngabalukarkeun sajumlah imah warga kakeum. Lian ti caah karandapan oge urug leutik di tilu lalawak di jalur anu muruk ka Jonggol Bogor. Yang mana pada hari ini telah terjadi bencana, satu banjir yang ada di Kampung Nambo, Desa Mulyasari, Kecamatan Mande, di mana banjir tersebut diakibatkan oleh hujan yang lebat, terus lagi saluran sungainya yang kecil sehingga debit air tidak tertampung. Banjir tersebut merendam 3 rumah, di mana 3 rumah tersebut alhamdulillahnya lantai 2 dengan jumlah 3 kakak dengan jiwanya 9 orang. Dan saat ini seluruh potensi yang ada di BPBD sudah menuju lokasi, relawan pun sama persis. Tapi kapoe kemis isuk-isuk caah geus mimiti saat turta jalur anu muruk ka Bogor geus bisa diliwatan deui. Heri Setiawan, Bandung TV.